Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Ayuhal hadirun rahimakumullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dipayun pribados matur kenuhun kana sakumaha nu parantos berita kaayaan. Malah ngaturkeun nuhun teh sanes ka anu hadir di Cibantar Wungkul. Da wartosna urang Bandung ge milu ngaos subuh Jumaah teh. Urang Bandung sa Bandung, urang Cililin sa Cililin. Malah urang Garut sa Garut ayeuna mah tos bisa babarengan pangawasan subuh Jumaah cara di Cibantar. Seueur anu daftar ngahaturkeun nuhun mudah-mudahan sanaos di mana ayana oge nu nyadapkana ilmuna jamul mukni mah moga-moga sing kabantun kana yen santri Abuya Zakaria Ansori di dunya nuturkeun kana ilmuna akhiratna babarengan masukna ka surga mahorib. Ibu-ibu jeung bapak-bapak kusimpati kana pangaosan teu eureun-eureun mudah-mudahan paranjang yuswana barokah umurna digampilkeun milari maisahna salamet dunya jeung akhiratna tos katingali teu aya kasieun sanajan ayeuna seuru digaibkeun oge bapak-bapak teh sieun digaibkeun malah palai digaibkeun di Cibantarnya ngawasiatkeun ka putra di mana aing maot gaibkeun di Cibantar aturkeun nuhun ahlina nu tos aya di alam barzah nu pancakaki ibu atawa rama haderek atawa putra kantenan asal pokok ngemakeun agama muga-muga dina rahmat Allah sapanjangna al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngateraskeun ing. Bismillahirrahmanirrahim. Tujuh netelakeun halal sareng haram 500 ayat kabeh sing kapaham. Tujuh netelakeun halal sareng tujuh netelakeun halal sareng haram 500 kabeh sing kapan hiji deui dalapan naseh jeung mansuh nu seurna 100 ayat sing apal sadayana salapanase jeman susah seur 100 ayat sing apal sadayana dalapanase jeman
akal sadaya. Tina tujuh. Tujuh netelakeun halal sareng haram. 500 ayat kabesingka. 8 nasejeng mansunu seerna. 100 ayat sing apal sadayana. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ibu-ibu jeung bapak-bapak nu hadir kana pangosan subuh Jumaah. Ku Allah dirahmat lisana dibisakeun ngucap tujuh netelakeun halal sareng haram. Dina usi Quran teh aya anu netelakeun halal jeung netelakeun haram. Jadi mun urang keur maca Quran teh ieu teh ayat Quran teh keur nyaritakeun naon kitu. Urang mikir henteu uku ngaleuk ayeuna maca Quran wa dalikal kitab la raiba fi. Tapi eusina dina ieu Quran teh keur nyaritakeun naon. Kakapan nu katujuhna netelakeun halal sareng haram. Museueuna 500 ayat cing kapaham. Dina Al-Qur'an nu 6660 genep ayat teh 500 ayat menetetakeun halal jeung haram. Jadi urang keur maca Qur'an teh singka sasar bahwa si Qur'an teh cek Ibnu Abbas eta salapan ba. Ya, jadi urang teh keur maca Qur'an ngabubunah manah asa nganasehat kuring ieu teh. Muncan apa nu 500 ayat bisa nanyakeun ka lanceuk, ka adi, ka tatangga, ka baraya. Malah ka ajengan ge bisa nanyakeun. Cenah hoream papangih jeung ajengan mah. Panguntung-untungna papangih jeung ajengan bisa nanyakeun nu 500 ayat teh mana hiji-hijina. Tina asal teu apal urang jadi apal. Aya kahoyong ge geus kacida untungna urang hayang apal eusina Qur'an. Sanes ukur maca 8 Qur'an wungkul tapi hayang apal eusina Qur'an. 8 nase jeung mansuh nu seueurna 100 ayat cing apal sadayana. Ta anaseh mah anu geus ditetepkeun. Naseh mah anu geus anu nyalin mansuh mah anu disalin. Aya ayat ayeuna anu ditetepkeun disalin ku nu kaduana. Ta aya dina Qur'an teh tapi teu seueur ngan ukur semet 100 ayat. 500 nyaritakeun ayat haram jeung halal, 100 ayat nase jeung mansuh. Tuh. Tadi genep rupa teh genep ribu. Jadi geus genep ribu, genep ratus. Kantun genep puluh, genep puluh, genep deui. Mana engke sesana kasalapanna. Jadi mun urang palay terang mah timimitina asing rajin we ningalian usinat tijan anu geus meunang nyunakeun batur lumayan ke urangna jadi anta insanun ma'aruf anjeun manusia sotenan amun jeung roh nu kolubala bareto. Mudah-mudahan panjang yuswana, barokah umurna, singka lebetkeun kana jalmi anu nyucuruk syukur an supaya sarua jeung golongan Ibnu Abbas. Wallahu a'lam bishawab.